Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la haula wala quwwata illa billah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabil alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Al-ayah wa qala aidan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nas hajiru wa tamassaku bil Islam fa innal hijrata la tanqati ma damal jihad. Ay kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqallahul azim wa sadaqa rasul karim. Hadirin Bapak jemaah maghrib yang sama-sama mengharap rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dengan rahman rahimnya telah mendudukan kita di majelis yang mulia ini. Mulianya ini majelis bukan karena banyaknya yang duduk. Mulianya ini majelis bukan karena penceramahnya yang menggebu-gebu, tetapi mulianya ini masjid karena insya Allah di dalamnya kita akan berpikir, sama-sama berpikir, belajar berpikir bagaimana agama ini wujud, bagaimana agama ini mudah diamal oleh kita, keluarga dan seluruh umat manusia. Seperti mana agama ini mudah diamal di zaman para sahabat dahulu, sehingga para sahabat tidak ada satupun yang mengatakan amalan agama ini berat, tetapi semuanya mengatakan bahwa agama ini anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai ketika Nabi yang agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan di akhir bulan Ramadan, kalaulah umatku mengetahui kebaikan yang ada dalam bulan Ramadan, maka niscaya umatku akan minta 12 bulan ini jadi Ramadan semuanya. Maka sahabat serempak langsung minta kepada Nabi, ya Rasulullah, engkau adalah Rasul, engkau adalah Nabi, permintaanmu dan doamu pasti dikabulkan oleh Allah, maka mintalah sekarang juga kepada Allah, jadikan bulan ini Ramadan semuanya. Itu karena hebatnya iman para sahabat. Agama ini bukan menjadi penghalang bagi mereka, tetapi merupakan anugerah. Dirasakan bahwa ini anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan senang hati mereka, Masya Allah, mereka menerimanya. Ada satu sahabat ketika dikatakan bahwa derajat syahid ini, pertama bebas di kuburnya, diistirahatkan di taman surga, masuk surga tanpa hisab, langsung ke taman surga, langsung masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka taala itu sahabat ada yang minta langsung kepada Allah, ya Allah, anugerahkan kepada saya 1000 nyawa. Biarlah nyawa yang 1000 itu saya pakai berjuang untuk menegakkan agamamu. Syahid hidup lagi, syahid hidup lagi, sampai 1000 kali syahid. Masya Allah, lamun aya perang apa? Pangheulana datang atau pangheulana nyumput? Lamun ada kesempatan untuk berdoa kepada Allah, 12 bulan ini jadi Ramadan semua atau jangan ada Ramadannya. Pulang dari Isra Mi'raj, Nabi katakan kepada para sahabat, wahai sahabat,
Perintah pertama, sholat ini bukan 5 waktu tetapi 50 waktu. Lamun aya diumumkeun ke masyarakat sholat jadi 50 waktu, kira-kira naon omelanana? Rek kumaha usaha, rek gitu ya. Maka haritaala ketika diumumkan bahwa asalnya sholat ini 50 waktu, semua sahabat langsung minta kepada Nabi, ya Rasulullah, sekarang juga minta kepada Allah, jadikan sholat itu yang 50 waktu. Masya Allah, 5 waktu oke ke rumah akhir zaman mah urat luar biasa ya. Hadirin yang mulia, maka inilah pentingnya kepahaman. Paham ini akan datang sesuai dengan pengorbanan. Kenapa Bapak Tani paham, Pak? Itu Bapak Tani kalau ditanya, Pak, melak jagong di lubang nuka hiji kalau lubang nuka dua sabaraha senti? Duka. Hari engke ngagemuk pertama di mana geus sabaraha daun tangkal jagungna? Duka. Terus ngagemuk kedua teu apa? Ngobatna kudu kunaon? Teu nyaho. Ngan eta jalma bolak-balik ke sawah. Katingali geus mejehna digemuk we. Geus teu make ukuran, asal wur-wur we, teu dion, teu dinaon. Jarak jagung ka hiji jeung jagung kadua. Kenapa dia paham akhirnya bisa panen jagung? Karena banyak luang waktu, mengeluarkan waktu berkorban untuk kebun, untuk nanam jagung. Ya. Ada pemuda, Masya Allah, lulusan IPB Bogor, lamun nerangkeun bab melak jagung ngolotok luar biasa. Bapak-bapak, kalau pengen tanaman jagung ini bagus, dari lubang pertama ke lubang kedua itu minimal 30 cm. Nanti setelah berdaun kira-kira 7 daun sampai 9 daun mulai dipupuk. Nanti bertambah lagi jagung, bertambah daun sekian, pupuk yang kedua. Kalau ada penyakit ini obatnya. Jangan lupa rumputnya diinikan dan sebagainya. Maka insya Allah itu panen jagung bakal bagus. Tapi tinggal luangkeun waktu ke kebun, ke sawah, jam melak jagung, panen moal. Eta nu paham teu naon? Teu paham, ngarti nyaho. Tapi teu ngalawakeun waktu, teu korban waktuna keur melak jagung, ayeuna teu panen. Lebih bagus lagi nyaho ilmuna, nya paham. Ya. Itu aturan mainna apal, bari jeung ngalawakeun waktu berkorban untuk nanam tadi. Agama pun begitu, Pak. Ya. Agama pun begitu. Sekarang memakai undang-undang mau ditanya naon hadis pakai undang-undang Mang Teh? Teuing. Ya. Itu. Aya Ustaz make kopiah hideung. Saya apal hadisna, hadimu ama imakum. Gedekeun sorban-sorban anjeun. Sabab eta mahkota malaikat bakal dipijati ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu make kopiah hideung. Gitu. Mang Teh mah paham, jadi nampel we. Menengan Mang Teh tong nu ditu paham kadang teu make. Bahaya. Nah, hadirin yang mulia, begitupun agama. Para sahabat teu ngaji Sapina, teu ngaji Batul Muin, Pak. Tapi waktu sholat sampai mendapat pujian Allah, rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Sampai mendapat pujian Allah seperti itu. Lelaki-lelaki yang tidak pernah lalai dari mengingat Allah dan mendirikan sholat. Itu sampai Abu Hurairah penasaran, ini ayat turun apa penyebabnya? Maka waktu zuhur Abu Hurairah datang ke pasar. Begitu adzan berkumandang langsung bersih eta pasar. Ya. Tua, muda, semuanya ke masjid. Tokona terbuka, duit balatak di atap, berkah masjid semuanya. Abu Hurairah geleng-geleng kepala, oh ini penyebab lungsur ayat tadi, ya penyebab turunnya ayat tadi, asma nuzul. Allahu Akbar, sampai seperti itu.
Kenapa di zaman sahabat lamun adzan berkumandang, pasar kosong, swalayan kosong, jalan kosong, kebon kosong, masjid penuh. Ayahnya apa? Adzan berkumandang, di swalayan penuh, di pasar pagagelak, di jalan balawiri kaditu kadieu, di masjid innalillahi. Itu hayang maju Islam berkuar-kuar itunya di dirina can aya tanda keislaman anu bener dicalokan ku adan cicing wae ai berkuar-kuar nama hayang hidupkeun Islam. Masya Allah, Islam teh eta talambangna teh nu paling utama teh nya itu kemajuan Islam teh. Sampai satu jemaah dulu tahun berapa, sebelum tahun 2000 dikirim ke Palestina, kenal Masjidil Aqsa teh, Palestina, ya Palestina. Itu waktu itu DKM-nya orang Yahudi, DKM Masjidil Aqsa teh. Ditanya, min aina jamaah, di mana cenah jamaah? Maka jawab, nahnu Cina min Indonesia, kami datang dari Indonesia, li arba'in asyur, ngaluakeun waktu 4 bulan cenah di dieu. Itu. Maka pertanyaan anu pertama dilontarkeun ku orang Yahudi nu nguasai Masjidil Aqsa waktu harita, kumaha cenah kondisi kayak masjid di Indonesia? Waduh, dengan berbangga-bangga itu jemaah ngajawab alhamdulillah. Itu panglobana jemaah masjid di Indonesia 1 juta masjid jami'na, cara musola, cara tajuk, cara surau, bahasa lagi macam-macam. Bagus, mentereng, ayeuna arep 3 miliar, ayeuna arep 5 miliar. Cek orang Yahudi nu ditanyakeun ku kami lain eta jamaahna nu ngeusianana terutama subuh jeung isya. Waduh, langsung itu nu kumisna baplang ini ngaplek. Lamun eta pertanyaanana rumasa cenah itu boro-boro subuh jeung isya, duhur jeung asar waktu beurang oge kosong. Cek orang Yahudi tong ngaharepkeun aranjeun bisa ngelehkeun kami ayeuna ieu. Engke lamun berjamaah subuh jeung isya geus saperti Jumatan, kami bakal menyerah tanpa senjata, cek Yahudi. Sebab bertala dina hadis kan, barang siapa yang berangkat sholat subuh ke masjid di tangannya membawa bendera iman. Waktu subuh lobana kemana kira-kira? Jadi selain dari yang pergi ke masjid waktu subuh, cek hadis punten ya, eta sarua ngibarkeun bendera setan. Jadi nu meunang saha? Loba ngibarkeun bendera iman, talo loba ngibarkeun bendera setan. Aduh, ya Allah. Iya, babna can digarawe. Nya. Tiba heula pamain tunggal we. Masya Allah, nges cenah gitu. Kekarek diajak kungkul, acan diajak ngabaso tuh udah. Ajakan ngabaso kali-kali. Hadirin yang mulia, begitulah keadaan kita sekarang, Pak. Itu ya. Hayang sarege nu beragama Islam teh yang maju agama teh. Ya. Hayang hidup geus dibere jalan tah ngahidupkeun teh. Aya nama amat takajahna hidup masih 24 jam. Wah, bayangkeun lamun hidup masih 24 jam, Pak. Pom bensin buka 24 jam, kebutuhan kendaraan terpenuhi. Nu butuh solar aya, nu butuh bensin aya, pertalite pertamax aya, nu butuh lawan aya kadinya. Ya. Coba lamun ayeuna pomna tutup, nu butuh solar tutup. Ya. Manusia teh keur butuh hidayah, ku rahmat, ku keberkahan,
gudang rahmat, gudang keberkahan dikunci ti puting. Masih banyak masjid yang terkunci. Jadi pertama kali Allah nurun keberkahan teh ke masjid, rahmat ke masjid, magfirah ke masjid. Ya. Aya di masjidna teh aya nu nyambut, teu aya nu kieuna tah. Sabarana geus di langit geus murah di langit kahiji ge keur ngajul wae. Aduh, ahbab keur nonton TV. Ai. Wajahna rahmat Allah diturunkeun nya penjemput rahmatna keur nonton sinetron innalillahi. Ahbabna keur beger kadua SMS-an. Astagfirullah. Jadi siapa yang salah eta? Bukan salah orang kafir, mana apa gawean anak. Ya. Gitu. Nggak tahu umat Islam, Yahudi jeung Nasrani bersatu untuk meruntuhkan umat Islam, dibantu ku setan. Pagarawean anak eta mah lain kudu diperangan, kudu diimbangi. Gitu nya. Ayeuna pagawean Yahudi burat, pagawean urang hampang nya heueuh. Coba diburatan urang eta pagawean amalanana nya. Allah ya Karim, malah urang kababawa di kumaranehanana. Hadirin yang mulia, karena sungguhnya semua yang terjadi yang menimpa diri kita ini memang sudah ada keputusannya dari Allah Subhanahu wa taala. Cuman Allah Subhanahu wa taala kita berusaha. Ya, apalagi untuk hidayah. Cek Allah bisa wae kami gitu ya. Kami ngadatangkeun hidayah ke seluruh manusia bisa wae. Ngan marane mulai pagawean meureun cek Allah. Supaya orang digarawe waladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, itu mereka kesempatan untuk sungguh-sungguh untuk perkara hidayah atau ke dunia wae dipasti kurang beri usahakeun cek kasarna lamun nya teu usaha oge geus pasti lah dunia mah datang. Sampai Sufyan Ats-Tsauri hayang ngabuktikeun ieu ayat cenah apa nama ninggalkeun pesantrina suup ka guha di guha cicing we nangkarak bengkang terus ieu santrina kalengitan ya guru urang ka mana teu ngajar-ngajar. Hari kedua dicari ternyata aya di guha. Weh ieu guru urang teh di dieu. Datang santrina, Masya Allah, coba bawakan makanan, bawakan makanan. Mama, beli lapar ya tuang. Sufyan Ats-Tsauri cicing, weh, etenya, Masya Allah, diuyang-uying, masih hidup, cek muridna teh. Oh gitu, wah, berarti cenah kalaparan namun ya mah, geus teu wala kaya. Sok anjeun cenah ka baturanna teh muka mulutna saya nu ngahupanana. Dibuka ku saurang mulutna, dihuapkeun ku saurang deui. Sufyan Ats-Tsauri barakatak teh seuri. Benar Allah teh. Yakin Allah ngarizkian teh. Geus maksudna rek putus jeung makhluk lah teu hayang teu ngarep ka makhluk teu naon ieu teh ya. Jah, aya rezeki mah datang ge bari maksa. Cuman orang sok kumahanya angkot di zaman kiwari. Cenah boro-boro nu halal, nu haram ge hese. Itu malahan rada gampang kene nu haram cenah ieu mah. Datang kotret-kotret cair we. Aya nu halal, mulina 100 dijual 200 hese pisan payuna. Jual 150 karek payungan boga batu 50 aing sabulan sabaraha. Nya gampangnya. Padahal subhanallah, ketika kita membutuhkan keperluan seperti itu hari itu Allah Subhanahu wa taala bakal masihkeun. Ngan memang urang teu sabar, aya nu sabar, aya nu kurang sabar, aya nu teu sabar. Ya. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu nyandak onta bade ka masjid
Di buruan masjid aya hiji pemuda melenguk bae jika nu kurang gairah hirup. Pikarunyaeun lah katingalina. Pakaian compang-camping sederhana. Cek Sayyidina Ali ya otak dibikeun karunya. Keun sugan bisa muka usaha tawan-tawan lah. Jang napekan pamajikanana, keluargana. Kan kadibikeun ta salat abe ngobrol heula. Itu. Maka subhanallah. Sayyidina Ali salat. Beres salat keluar onta geus eueuh jeung jelema geus eueuh deui. Yang jelemana pusing mendingan dengan ontana ka pasar. Jangan betul di pasar ontana aya. Mang, ya onta di mana nu mamang atawa menang meuli? Menang meuli ti saha? Ti seseorang. Kumaha potongan badana? Kieu. Oh, Sayyidina Ali senyum. Betul janjimu ya Allah. Ya. Nabi pernah ngadawuh saha nu sabar kana perkara nu haram, maka bakal menang anu halal. Ya. Ngan sabab eta jalma kurang sabar akhirna rezekina angger menang onta nu eta. Ngan cuma karena kurang sabar akhirna mendapatkan onta dengan harga yang sama, onta bersama nu eta rezekina poe eta. Ngan karena kurang sabar jadi didapat secara haram. Maka itu asbab wurud hadis ya ketika si garong masuk Islam di zaman Nabi. Ada seorang garong tukang ubuk tukang tarok masuk Islam di malam hari setelah maghrib isya mendengar hadis tersebut disampaikan oleh Nabi. Akhirnya eta si garong dah karek tobat itikaf di masjid. Doa nangis. Tengah malam lapar. Luang liuk daya makanan daya inumeun. Biasana ngagantung kor mah teu aya di Masjid Nabawi itu. Akhirna darah garongna naik deui. Wah, kudu nyongkel imah deui mah euy. Sakadar ngaganjal perut lah teu naon. Itu ke tobat deui. Akhirna keluar di masjid, datang ke hiji rumah, ternyata penghuni rumah dengan seorang janda kaya. Wah, janda kaya lumayan ya, pasti loba perhiasanana, congkel lomarina perhiasana bener banyak. Tapi kalawan pitulung Allah yang tadi ingatkan karena hadis tadi malam disampaikan ku Nabi, barang siapa yang bersabar dengan perkara yang haram, maka akan mendapatkan yang halal. Aduh, dapat tobat. Manya kudu kagoda deui. Tinggalkeun. Itu. Udah dibiarkan. Tapi lapar bisa ditahan ya. Ka dapur. Makanan di janda kaya atau bermewahnya daging itu ya aya itu. Masya Allah. Mulai dibukaan daging itu ya no sangu di wadahan, cai mulai dikeun. Tapi begitu rek ngarot cai teringat dari hadis Nabi, barang siapa yang bersabar dengan yang haram, maka akan mendapatkan yang halal. Lapar tinggal lapar lah, kajian paeh aing daripada kudu kagoda deui. Cek eta pemuda. Akhirnya tinggalkeun. Nah, pirajeunna rek keluar di rumah, ieu panto dikunci teh kamarna ieu. Teu ditulakan teu dikunci. Kau tinggali si janda kerkerek. Geulis deh. Birahina naik masuk ke kamar. Itu begitu rek buka pakaian, ingat ikan hadis tadi. Barang siapa yang bersabar dengan yang haram akan mendapatkan yang halal. Astagfirullahaladzim. Tinggalkeun. Keluar dari rumah masuk dari masjid. Tobatnya, ya Allah. Geuning abdi tiasa ngendalikeun nafsu ya Allah. Walaupun teu laksana ieu teh dosa, ya Allah. Doh, tobat deui geus. Sanyanyana. Isuk-isuk itu si janda laporan ka kakakna. Kak, tadi putih ngoyon unggah. Tapi hari ini kalengitan mah teh kalengitan ieu teh dohorun pabalatak tapi teh di dahar. Tempat perhiasan dicongkel tapi teh di bawah.
malahan mah pantau kamar kuring ge muka tapi kuring teu ngarasa aya naon gitu. Cobalah laporan ka Nabi pangneangankeun jodoh keur kuring kitu supaya aya nu ngadampingi supaya nu ngajagaan itu. Akhirna dongkap takakana ka masjid. Ya Rasulullah, abdi gaduh rai janda kaya. Tadi malam aya garong masuk rumah tapi teu aya kehilangan. Ta anjeunna teh sieun bisi aya kejadian anu mindo seperti kitu. Maka nuhunkeunlah sahabat anu masih keneh lengo supaya ngadampingi kehidupanana supaya ngajagaan. Aya Nabi lamun milih pijodoh lain pangharna lain pangkasepna nu pangtakwana ya direretan hiji-hiji keur paralongo keur dikir naon si pemuda garong panghebatna dikirna bari curik. Wah iya nu pangtakwana ieu. Masya Allah. Akhirna ku Nabi disampeurkeun jang anjeun hayang kawin. Ya Rasulullah, boro-boro manangan apakahan istri dan boro-boro apakahan jang dahar abdi sorangan ge ti mana abdi majalma miskin pensiun garong da kumaha cenah di rumah tangga mawa istri enggeus tong hitung eta lamun bener hayang nikah hayu tutulkeun dibawa ta jeung lanceuk si jana tadi datang ke buruan rumah nah ieu mah nu kamal tadi malam ku aing di. Waduh, Kanjeng Nabi nyandak dua sahabat bersaksi. Walina geus saya lancekna nikah. Geus beres nikah suraseri senyum-senyum. Cek Kanjeng Nabi anjeun ku bunga-bunga teuing. Ya Rasulullah rek kumaha teu bunga. Anu ngagarong tadi peuting teh abdi ya Rasulullah. Nya naon dibawa. Begitu abdi bade nyak perhiasan, emut kana dawuh Kanjeng Nabi. Sahanu sabar kana haram bakal menang anu halal. Yakin janji Rasul bener. Tadi malam haram ayeuna halal kabeh. Kunaon banyak terjerumus kepada yang haram karena rusuh. Rarasaan teh nu halal malambat. Gitu. Padahal Masya Allah. Cek Allah sajaman makan riba sapenuh beuteungna eta teh ruangan neraka. Allah ya karim. Sesuap atau sadinar separo dinar anu dimakan ya eta teh bakal moal diterimana ibadah 40 hari atau nyambatkeun 40 tahun. Kullah min nabata minal haram panaru aulabi. Setiap daging nu tumbuh dina haram maka lebih utama masuk neraka. Ayeuna riba geus dianggap biasa ke urangnya naudzubillah. Dan mudah-mudahan diberi taufik bisa bertobat sebelum mautnya, bisa ninggalkeun ya. Itu masalah di akhirat, Pak. Hadirin yang mulia, begitulah semua telah ada dalam takdir Allah Subhanahu wa taala. Hirup nu dijalani ku urang kan sebentar. Cek bahasa sepuh masa kelepat kecepat-cepat saat culelek ya, sakotret kayu api. Lamun salah ngahubungkeun sakotret kayu api dihubungkeun jeung pom bensin kahuruan. Tapi lamun sakotret kayu api dihubungkeun ka hawu karena kompor minyak ya manfaat. Bisa masak nasi, bisa masak lauk pauk jeung sejebana. Nya. Sakotret kehidupan dihubungkeun jeung kelalaian jeung maksiat nya bakal kabakaran. Nu sakotret kayu api ieu kudu tepat ngahubungkeunna. Kemana kita harus menghubungkan? Kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabab bertala saur ulama ciri pinarakaan jeung ciri di surga di dunia keneh ge ku masing-masing urang geus karaos bae. Pantes nanti aya nu pantes tawadu, aya nu pantes memang tepat ka dirina pantes. Aya nu tawadu amalna bagus tapi merasa bahwa dirina can salamat gitu. Seperti Abu Bakar itu karena ketawaduan. Ya. Umar dan sebagainya itu karena tawadu. Itu. Tina dohirna bae ge
lamun rek beramal seneng teh kayang we rek beramal kebaikan teh itu ciri surga. Rek markas kadang rek takajah enak siap we jeung deui kendaraan lancar teh ya bensina aya deh berangkat lulus we aya hambatan teh aya halangan itu ciri selamat di surga cenah cek ulama. Tapul rek markas aya rada kayang maksakeun ngadak-ngadak kebeleduk uban lila nambahna teu jadi ditinggali bensina kosong budak ngadat pamajikan halangan wah geus pokona mah rek kana kalusan teh loba rintanganna we kurmah teh kayang teh gitu. Itu ciri cilakeun begitu geus nete semplek dicak semplak we cek kolot mah gitu katurung katutu. Tapi masya Allah ya mak nikmat we gitu menjalani terek taat teh enak we gitu. Giliran picilakeun mah dibawa diajakan naik 3 hari 40 hari teh ka anah ya sadu bisa mah kos diajak naik ka langit teh asa mustahil kuring bisa 40 hari asal kita naik ka langit teh gitu tah cek Allah teh berat ka anah ya sadu bisa mah sangunga luar biasa ya. Tapi lamun kana piduiteun kajeting kudu ka Jakarta ini geus katingali gajina sabulan 5 juta wah naon deui ya geus ka Jakarta wae mun wayahna balik nang diberi kesempatan 4 bulan sekali bade jeung sapoe kajun 4 bulan sekali diizinan sapoe kajun. Ya 4 bulan setiap tahun baliknya sabaraha 8 bulan di makomina berat gitu berat karena kebaikan mah masya Allah. Naudzubillah mun sahabat sang ya karena kebaikan sahabat begitu balap malahan ya. Ketika Allah Subhanahu wa taala mensurkan ayat lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sahabat mah teu mikir ngamalkeun anak iraha harita keneh. Nya. Urang mah ngadengetin khutbah tina ceramah eta ayat teh baheula ngamalkeun iraha kira-kira. Ngamalkeun ayat ieu gitu. Sahabat langsung harita keneh. Ya Rasulullah izinkan kami mau ke rumah dulu masing-masing. Silakan kata Nabi, apalin Nabi ge. Rek langsung diamalkeun. Abu Thalhah langsung ka istrina. Mi Nabi ngumandangkeun ayat ieu tadi malam turun lantanul birra. Naon kira-kira barang urang paling kecinta? Teu aya di kang kebun birha. Nabi ge senengeun kebun birha mah, caina sari manis, subur tanahna, buah kurmana leubeut, pokona mah geus banda anu paling dipika cinta ku urang lain. Nya eta naon deui eta anu paling dipika cinta mah nu sejenna mah biasa-biasa we kebon biasa langsung suming ka Nabi ya Rasulullah kebon birha mangga infak fisabilillah senyum Nabi ya aya nu mawa perhiasan aya nu mawa dinar aya nu mawa macem-macem aya hiji suami istri datang ke rumah nyampaikan ke istrina mi Rasul ngadawuhkeun lantaran biroha tatufikum matuhibun. Kira-kira barang naon paling dipika cinta di urang? Kang asana teh segadona naon urang teh? Milarian di tengah bumi teh aya di kamar teh aya dapet kasur dibuka teh aya naonan. Ka dapur teh aya barang ka ditu ka di lowong. Wah, sedih duanana nangis ya Allah. Teu biasa ngamalkeun ieu ayat ya Allah. Tigaduh barang banyak kudu baju dilepas mah baju gigis karisa heula ka sahiji-hijina. Sahabat bingung sok salat, Pak. Salat. Beres salat, assalamualaikum. Alhamdulillah. Allahumma jib'an ilhami wal gaumi wal hajat. Ya Allah, hilangkeun rasa prihatin jeung duka cita ti diri abdi keur wau teh Kang Kalung. Iya aya geuning bunga. Langsung dipersotkeun. Kang aya geuning naon? Iya Kang Kalung, pan eta mah kawin ti akang waktu nikah. Ya aya deui mangga sagakeun Kanjeng Nabi. Kitu, Pak. Gairah ngamalkeun agama sahabatnya. Masya Allah, terikekeun deui. Hadirin yang mulia, sehingga sahabat mah menginginkan cita-citana mati teh mati syahid. Ya.
sakumaha tadi dina takrir kudu aya niat cenah hoyong mati syahid teh nya. Ngeri ketinggalan teh nya. Serem mati syahid. Masya Allah. Insya Allah pami urang keur keluar di jalan Allah maut syahid Pak. Bahkan bakal dibangunkeun gedungna sejauh di bumina ke tempat anjeunna keluar. Ya. Tapi sahabat waktu sakaratil maut aya nu ngucapkeun kieu. Seandainya lebih jauh karek maut. Itu tas ngucapkeun la ilaha illallah teh. Anakna nangis menghadap Nabi. Kunaon? Rama abdi maut. Ari kitu teu bisa ngucapkeun la ilaha illallah tiasa. Ngan eta saacan ngucapkeun la ilaha illallah teh ngucapkeun dua kalimat ieu 3 kali. Naon kalimahna? Seandainya lebih jauh. Eta naon maksudna ya Rasulullah? Eta teh kieu. Bapak anjeun baheula jihad fisabilillah. Berjuang negakeun agama Allah ngan ukur di Madinah nepi ka Syam, teu leuwih jauh ti batan eta. Tung ngilu ka mana deui? Itu. Tah dina waktu sakaratil maut wa antum hina idin turun ditinggalikeun ku Allah teh kebaikan pahala fisabilillahna nyaeta gedongna teh sapanjang ti Madinah ka Syam. Bari mun indah luar biasa gedongna. Jadi bapak anjeun hanjakaleun pedah teu leuwih jauh ti batan eta. Ada orang Cikijing hayang maut di Cikijing. Sakumaha gedongna gitu. Allah. Jadi adalah tanda kasih sayang Allah begitu, Pak. Pertama dipahamkan kena agama, kedua disibukkan dina amalan agama, katilu puncak kasih sayang Allah dimatikan dina perjuangan agama. Ya. Mati dalam perjuangan agama. Nabi sallallahu alaihi wasallam tuh Pak ka Ja'far bin Abi Thalib. Itu teh dulur pisan. Ya. Itu anak raka, anak rai gitu kan. Ya luar biasa. Hampir wajah Ja'far tuh hampir ada kemiripan dengan Nabi. Sok seueur sahabat anu nembe lebat Islam kesalahan gitu. Kasep Ja'far tuh. Tetapi hari tala eta Ja'far anjeunna mimpin rombongan anu kadua ka Habasah kan. Ya. Ka Habasah. Maka hendaklah di Habasah lamina sabaraha 8 tahun. Anak istrina di Mekah. Terus hijrah ke Madinah. Entos 8 tahun di Habasah, Ja'far bade uwi. Begitu bade uwi ke Mekah ya kabar bahwa Nabi sareng para sahabat berikut keluarga anjeunna nyaeta istrina sareng palaputrana tos ngalih ka Madinah. Putrana 3. Abdullah, Aun jeung hijina sa 3 putrana nya. Berarti usia 8 tahun, usia 10 tahun, usia 8 tahun sareng dikandungkeun nuju hamil di nu katilu. Lahir nu katilu mah anjeunna tos di Habasah. Anu cerita masyhurna ketika anjeunna uwih ti Habasah dongkap ka Madinah, ku Kanjeng Nabi dibagiakeun dicium keningna, langsung Kanjeng Nabi ngadawuh, "Wahai Ja'far, wahai saudaraku, tidakkah engkau mau menerima hadiah, anugerah, kebaikan dan sebagainya lah?" Maka Ja'far mengira bahwa anjeunna bakal dipasihat sesuatu benda keduniaan. "Ya Rasulullah, alangkah senangnya saya diberi semua itu oleh engkau." Maka kata Nabi, lakukan sholat 4 rakaat, yaitu sholat tasbih teh gininya. Dina padilah sholat tasbih aya. Itu Ja'far teh uwih di mana? Uwih di Habasah. Nambe sasonoan sabaraha dinten sareng istrina, Nabi ngutus hiji pasukan ka Mu'tah. Anu komandanna 3. Ya. Ja'far bin Abi Thalib, Zaid bin Harisah sareng Rawahah, Abdullah bin Rawahah. Kalau Ja'far mati syahid, gantikan ku Zaid bin Harisah. Kalau dia syahid, gantikan ku Abdullah bin Rawahah. Cek mata-mata Yahudi ya 3 bakal syahid. Padahal hendaklah berpisah dengan anak istri 8 tahun. Nembe sosonoan di Madinah sabaraha dinten, dipimpin pasukan, barijeng bakal syahid. Itu tanda kasih sayang Allah sareng Rasulullah teh kitu Pak, disibukkeun dina
agama, mati dina perjuangan agama. Maka tilu putra na ieu tilu apa maget dina kaayaan sono menghantar ayahna mau berangkat ke medan perang. Sampai mana? Sampai gerbang pintu Madinah. Sampai gerbang pintu Madinah mau lanjut. Cek Nabi, Abdullah, aun, ayo kembali. Ya, kembali. Abi mau langsung ke surga nanti kita juga ikut di belakang. Cek Nabi, ya. Akhirnya pulang. Setelah beberapa hari, ada kabar pasukan kaum muslimin bakal kembali selesai peperangan. Maka Abdullah, Aun, dan yang satunya lagi adiknya yang paling bungsu lari-lari kecil menuju gerbang Madinah untuk ngabagiakeun ramakna. Ya. Pasukan ketinggali di ketepian kepulan tapak kudana ngaluhur ketinggali. Begitu sampai dekat sampai gerbang Madinah, Abdullah jeung Aun ningalian wajah hiji-hiji. Tengeng begitu. Lain, nuka dua, lain, nuka tilu. Sampai nu terakhir, eueuh geuning teu aya bapak kuring ge. Ka mana abi ieu? Luak lieu geus teu aya deui. Penasaran bisa ketinggalan di gerbang. Lari ke masjid. Nabi sudah duduk untuk memberi bayan wapsi kepada rombongan yang baru datang. Ya. Maka tilu tulana ngajejer di pengkeun Nabi, ningali wajah hiji-hiji. Teu aya. Baru yakin bahwa ayahnya syahid di medan perang. Maka tilu-tiluna kembali keluar, duduk di pojok lapangan masjid, di buruan masjid, nangis tiluana. Maka Nabi memperpendek bayan wapsina, langsung nyamperkeun ka tilu putra tadi. Nabi menghibur, berbahagialah wahai Abdullah, wahai Aun, ayahmu sudah di taman surga menanti kita. Nanti kita akan ikut di belakangnya. Apakah tidak mau kalau sekarang aku jadi ayahmu sebagai penggantinya, Aisyah jadi ibumu, Fatimah jadi kakakmu? Sahabat walaupun kecil, walaupun geus dihibur gitu senang luar biasa. Oh, bahagia sekali ya Rasulullah dipeluk Nabi Ji. Begitulah kasih sayang puncak kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka hambanya ini akan dikorbankan di puncak perjuangan agama. Recek bahasa jelema ayeuna mah teu inget Nabi kitu meureun. Kakarek temu jeung anak pamajikanana tos berpisah 8 tahun. Masya Allah ya. Hadirin yang mulia, inilah zamannya gitu sekarang. Zaman amla ya, on call, siap kapan saja ya, kemana saja ya, dengan siapa saja. Apalagi itu musikan di makomi ayolah ya, sok lo bapak nyakit cicing bade makomi Pak. ya penyakit batin darah ratang, kagorengan babaturan bagi katingali. Kegorengan tetangga katingali, kawas saya nunggang ngerem ya, bintik-bintik nyamuk cara radi cairna warna robah jadi hejo geus teu enak dipandang berubah sifatnya itu jadi banyak penyakit ya. Maka sampai di bibita, betul itu bukan berita fiktif ya, sampai di bibita aku para orang tua orang, siapa yang keluar pada tahun ini, periode ini, semuanya mendapat salam Nabi. Semua masih memimpikan bahwa sampaikan salam kepada yang bergerak, baik rijal maupun masdoroh di periode ini. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Pak, ya, orang termasuk anu mendapat salam Nabi. Nu kumaha mendapat salam Nabi? Anu keluar. Ya. Nu keluar memperjuangkan agama Allah. Masya Allah, Allah senang, Nabi senang Pak ya, Nabi senyum. Rencangan di Bandung ketika anjeunna hajiat sareng umroh, berani mengatakan di makam Nabi di tempat pemakaman di Masjid Nabawi, Rawadhahnya, assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah.
Semoga engkau tentram di alam sana, karena perjuanganmu ya Rasulullah sedang hamba lanjutkan. Waduh, berani ngomong gitu. Sabda istiqomah ta. 4 bulan 3 tahun aja. Oke, ta jalma semangatna luar biasa gitu. Jadi itu melonjatkan sahabi, Pak. Itu. Nabi itu ngahadiahkeun anu kacida agungna kacida berharga nah. Gitu, ari ku umat nah dipiceur ka kebon, kira-kira kumaha praosa Nabi? Teulah penting keneh macul. Teulah penting keneh dagang. Naon huruj-huruj. Penting keneh bisnis. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi lamun ayeuna terus dirawat, dipelihara, didama-dama, diugung-ugung. Nabi senyum, Mbak. Ya, Nabi senyum. Tah na eta bakal pangheulana menang syafaat Nabi juga ya. Masya Allah. Sampai Nabi mengatakan wanita ani laki itu ikhwani, saya rindu pengen bertemu dengan saudara-saudaraku. Itu apa mana nu awal sanah nu bi ikhwanika ya Rasulullah. Nah abis sadaya sanes wardi anjeun dulur anjeun ya Rasulullah cek para sahabat. Laisa. Kalian bukan saudaraku. Kalian adalah sahabatku. Walakin ikhwani, tetapi sesungguhnya saudaraku adalah orang yang beriman kepadaku, melanjutkan perjuanganku, tetapi tidak pernah melihat aku. Itu sejaman jeung Nabi, itu pernah ninggalin Nabi, tapi yakin karena usaha Nabi terus dilanjutkan. Aduh, kadang jadi kebanggaan Pak kurangnya. Urang diaku sebagai saudara Nabi. Maka sampaikan saudara Nabi kepada sahabat, mereka kutunggu di salah satu 3 tempat di mahsyar nanti. Para sahabat bertanya, di mana ya Rasulullah kami bisa menjumpai engkau di mahsyar nanti? Pertama, di mizan. Ketika kalian ditimbang amal kalian, di sana aku akan berada. Itu umatna sareng para sahabat hentaranya anu leres ngajalankeun neraskeun usaha Nabi, didinya ku Nabi bakal disyafaatan. Ya. Sampai Nabi hentaranya bakal naik karena mizan. Ya. Tapi tetap gede keneh dosa. Nah, ya eta bab gede teuing dosana. Hutang nganya nyeri batur. Ngomongkeun batur. Keluar 4 bulan masih sempat ngomongkeun batur. Itu. Ngahina batur, ngarendahkeun batur, ngajatuhkeun batur. Hayu. Anu kuduna ditutupan, paslihu beberes, lamun nyaho kasalahan ada jeung jabara, ya dibuka air, dihinakeun. Masya Allah. Ya. Wayahna cek Nabi laita yang nulungan. Sampai saliran Nabi naik, Pak. Geus kopeahna geus taksukanana geus sendalna. Waduh, gede kene dosana. Yang kedua di mana ya Rasulullah? Yang kedua, kutunggu kalian dengan saudara-saudaraku di akhir zaman nanti di Telaga Kautsar. Aku akan memberi hadiah atas perjuangan kesusahan mereka menegakkan agama di dunia, langsung dari tangan Nabi. Masya Allah, sekali minum itu air telaga tidak haus selama-lamanya. Walaupun karena dosa-dosanya masuk neraka, tidak akan merasakan panasnya neraka, hanya untuk membakar dosa-dosanya saja. Ya. Nah, sudah dosanya dibakar habis, baru diangkat, masuk bahrul hayat, tetapi tidak terhapus ya naya. Naon tulisanana mencek bahasa ieu mah ieu alumni neraka. Jahanamiyun. Naru alumni jahanam. Ya. Allahu Akbar. Maka usul ke Allah, ya Allah, aku malu kalau membawa tanda ini ke surga ya. Ayat tatoan dinanya. Jahanamiyun. Maka Allah Subhanahu wa taala nyuruh malaikat bawa air dari bahrul hayat yang dari sumbernya, maka diusapkan kedenya terhapus we. Ngaca, wah baru saya berani masuk surga. Isi natu aja. Kawas ieu naon anu tas dikeram di Cipinang
pakai kaos hidung LP Cipinang. Kajian kaos halus kualitasna teu daekeun make deui. Itu eta di dunia, apalagi di akhirat jahanamiun masuk surga. Masalah. Yang ketiga dia ya Rasul dan sahabat. Yang ketiga kau dan saudara-saudaraku bisa menemui aku di gerbang Sirat. Di sana kau akan menemui aku. Nabi akan berdoa, ya Rabbi salim salim, ya Rabbi salim salim. Ya Allah selamatkan hamba-hambamu umatku ya Allah, selamatkan. Ya. Hadirin yang mulia, Allah Rasulullah SAW akan mudah mengenali umatnya dari bekas-bekas perjuangannya. Maka setelah barang siapa yang tidak ada tanda-tanda perjuangan di tubuhnya, mata jahiliyatan, bakal maut di nakayan jahiliyah, naudzubillah. Ya, teu aya kerutan ningali masjid kosong, teu aya bingung ningali awewe bubulucun, kalah kadi mati. Mudah-mudina kalah kamaraen HP wae ngumpulna di pos kamling. Ya, nu kuduna belajar agama, belajar Quran, belajar kitab, masya Allah. Ya, untuk meneruskan perjuangan. Maka ningalina teu aya risau teu aya naon. Bahaya tanya. Daya tanda-tanda kepusing, kerutan, daya tanda-tanda jihad perjuangan, maka saur Kanjeng Nabi mata jahiliyatan, bakal maut dina kayan maut jahiliyah, naudzubillah min dzalik. Hadirin yang mulia, mudah-mudahan Allah pilih kita dipakai oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tegaknya ini agama. Walaupun mutlak hidupnya agama ini ada di tangan Allah, ya. Urang mah hitung pion-pion bae lah. Pion-pionna diigalkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diigalkeunna lain salah langkah. Kajian teuing patih salah langkah mah di eta ku pionnya. Caplok gitu. Itu mun pamain catur teh mah. Jadi jangan salah langkah ya. Langkah-langkahna menuju karena perjuangan agama, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabar taala akhirat itu hari penyesalan. Ya. Penyesalan. Nyesal karena kurang sempurna iman dan amal soleh, apalagi tidak bawa iman dan amal soleh. Hanjakal nyesal teu bawa dompet geus nepi ka pasar bisa balik deui. Ojek. Teh nya ada mau mobil urang teh misalna barabe. Betareh akan ojek balik deui. Ya naon Pak? Dompet tinggalin. Tapi lamun menyesal geus di akhirat teu kabawa iman jeung amal soleh, ojek balikeun deui ka. Astagfirullahaladzim. Dunia geus dihancurkeun. Rek kumaha jakalna balik deui na geus aya kesempatan. Ya. Maka sekarang kesempatannya. Ya, kesempatannya sekarang. Allahu Akbar. Ini tahun takajah, Pak. Takajah sudah deet, sudah diambang pintu dajal rek keluar. Lamun urang teh nyalametkeun diri hentar ngahidupkeun amalan di masjid di rumah urang masing-masing pada kumaha. Aya hadis menerangkeun ikat istri-istrimu, anak-anakmu di rumah dengan ikat yang kuat apabila turun dajjal nanti. Lain sadia tambang nu gede lain. Ya. Masya Allah. Tapi hentar hidupkeun taklim, ajarkeun adab-adab di rumah. Itu sampai 1,5 jam, minimal 1 jam talim di rumah, lengkap 5 amalna dengan tawajuh, dengan adab-adab, penuh hormat, lain tali masalah-salah ya. Maka insya Allah berkat talim yang istiqomah seperti itu akan memperkuat iman keluarga kita. Maksudnya Maulana Sati eta apa? Memperkuat iman. Tanda kuat iman kumaha? Yakin karena janji Allah. Ya, supaya orang tak yakin karena janji Allah jeung Rasulna. Karena janji jelema sok yakin bare teu usum CSI no. Oh, bang luan. Ya, belakangan aya genmek ngariluan dewe usaha siluman. Yakin kau makhluk. Taya supaya diiming-iming terus ku hadis-hadis keuntungan supaya yakin karena janji Allah sareng Rasulna eta aya tanda iman gitu teh. Gitu. Awangan padilah. Asal atau iman senamal ikhlas non ya amal teh.
Siapa bilangnya? Yakinkan janji Allah jeung janji Rasul itu iman. Itu. Lamun ayeuna urang teu harap pahala ti Allah ngarepkeun naon? Kitu nya. Aya seueur hadis itu anu nerangkeun imanan wa ihtisaban. Setiap amal sabarengan ku imanan wa ihtisaban. Maksudna penuh ku rasa iman jeung ihtisab ngarep-ngarep pahala ti Gusti Allah. Naon buruhna aya? Naon buruhna supaya gairah, supaya yakin kana anu diamalkeun ku urang sadayana. Itu. Ku jelema ge lamun dititah, naon buruhna sabaraha? Ah nya kumaha engke lah teu parugu mambung, pan kitu. Apalagi ke amal akhirat anu goib teu paruguh pisan deui kitu nya buruhna teu katingali teu paruguh sakumaha ukuran buruhna masyaallah ai buruhna teh sok tara kira-kira Allah mah Pak padahal mah nya sok ayeuna iman sagede zaroh ari zaroh teh saur Imam Ghazali lamun aya cahaya nu tembus ka rumah tuluy aya nu ngebul katingali riak-riak ta eta zaroh teh kitu taruhlah ukuran segede pasir, segede kesik, ya, daroh teh segede kesik misalnya, itu iman segede gitu, kacana ke akhirat dibalas ke surga luasnya 10 kali lipat. Mata tong sok hayang ngarepkeun di dunia, mahana pahala teh mana, moal mahi dunya mah. Boro-boro iman anu sakitu rong atal fajrina wage, khairum minad dunya wa ma. Lamun ayeuna masing-masing 2 rakaat pemeh subuh dibikeun ayeuna di mana? Itu adilna Allah yang akhirat supaya orang bahagia di akhirat. Itu sakumaha berhargana benda dunia Pak, emas atau naon intan nyandak sagede keusik dicepukan. Cak dongkap ka toko emas. Neng, Bi, Bu, bade ngical emas ya abdi, ditegep dicepukan. Bapak tuh buka, orang timbang, dibuka, iya, segede keusik, digaluh moal. Ya, sakumaha berhargana benda dunia, segede keusik mah malah hargaan, tapi iman, masya Allah, saking pentingnya iman sampai dihargaan lagi seperti itu ku Allah. Ya, segede keusik 10 kali lipat dunia legana surga bakal dibikeun, apalagi lebih badag. Matak sahabat Abu Bakar mah dihiburan ku malaikat Jibril anu geus 100 jam-jam anu dikabaekeun di jerebek-bekeun sakali ngepak 60.000 mil per kepak nya aya nerangkeun 300.000 jeung sajabana wallahu alam hanya Allah yang tahu pokona kecepatan kilat lah ya sajang-jang bae bisa nutupan timur jeung barat apalagi 100 jam-jam dikepakeun kabeh. Eta teh sacape na malaikat Jibril 3 kali reureuh can saperti tiluna acan surga Abu Bakar. Sabab iman pang badana sabada Nabi jeung Rasul ya Abu Bakar. Aya urang nu kasakumaha asa geus pang surgana. Usaha iman teh sangat penting sekali. Boleh saudara buktoskeun niat-niat urang bade perjuangkeun agama. Ku cara daftar dicatatkan nama orang kapan waktuna maka dongkap ke meja ke belakang dicatatkan mudah-mudahan aya niat nu leres-leres ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga apalagi nu can iso 4 bulan 40 hari mangga dicatatkan. Keluar mujihna beunghar mujihna miskin teh sangkut paut. Masya Allah. Boleh Pak, so. Subhanallah bihamdihi.